Tah, ieu teh ngaranna saha, Fahri? Fahri. Fahri naon panjangna? Fahri Aldiansah. Fahri Aldiansah. Kelas sabaraha? Kelas 3. 3. Jeung si Adam. Heeh. Mun leutik. Tiga uing. Tiga uing leutik. Oh, Fahri kelas 3. Di mana, di mana deket? Di Karanganyar. Jauh atuh nya. Heeh. Jeung si ieu sa? Geral. Geral. Oh, ka dieu teh leumpang jeung si Geral. Ka erek ka si Adam. Ulin. Ayeuna ulin naon? Ka eta. Ke mana? Rek main bola tadi. Di mana, di dieu? Heeh. Tapi euweuh main bola. Heeh. Ka dieu bae, asup bae ka dieu. Jadi teh badminton. Oh, alus badminton. Ambe naha badminton? Abena, abena. Ambe naha, ambe naha badminton? Resep. Oh, resep ambe, ambe naon? Sehat. Heeh. Oh, olahraga ambe sehat. Sehat. Oh. Nah. Tah, hobina mah naon hobina? Badminton. Loh. Mitra badminton, aya hobi badminton teh. Teu aya raket. Oh, teu aya raketna. Di imah teu boga raket. Moal atuh ka si bapak. Jadi hobina teh badminton, tapi osok main bola. Hobi badminton tapi tara badminton. Tara. Oh, hobi badminton tapi tara badminton ku sabab euweuh raketna. Heeh. Potong. Potong. Oh, pernah boga. Pernah. Di mana dipakena, di imah? Heeh. Di imah dipakena. Potong. Jadi nanti karena main bola bae na teh. Heeh. Gitu. Nah, nanti teh mana teh Fahri. Heeh. Fahri naon? Aldiansah. Aldiansah, Fahri Aldiansah. Si bapak gawe naon? Di bangunan. Oh, bangunan jeung si ieu sarua jeung si Adam. Bapak si Adam. Si mama di imah, Di lompok eta. Di lompok bae. Gawe tate. Gawe. Gawe naon? Masak. Oh, masak, bisa masak mama. Bisa. Di mana, di tukang warung? Di mana? Itu di lompok eta. Sok masak, Osok. Ngebantuan, bantu gitu. Heeh. Jadi pembantu. Heeh. Oh, si mama jadi pembantu. Gitu. Si mama orang mana? Orang dieu? Orang dieu. Si bapak? Orang dieu oge. Orang dieu oge. Si itu kan orang Majalengka, orang Jawa cenah bapana viral mah. Mana mah orang dieu, jadi tara ieu teu mudik jadi. Itu. Jadi dieu bae. Heeh. Tapi ke Jakarta mah pernah. Oh, ke Jakarta jeung saha? Jeung Uwa sareng. Oh. Mana anak sabaraha? Kelas. Anak sabaraha maneh? Anak kahiji. Oh, anak kahiji. Boga adik? Boga. Kelas sabaraha? Encan. Oh, can sekolah. Heeh. Berarti dua anakna. Heeh. Awewe lalaki? Lalaki. Oh, lalaki deui. Siapa ngaranna? Dian. Dian. Heeh. Maneh Fahri ngaranna. Fahri Dian. Halus ngaranna. Ai bapak maneh ngaranna saha? Mamat. Indung maneh? Nah, maneh seuri sebut cantik. Sok sok bae cek kolot tuh. Tuh. Itu. Oh, tuh bising nah geuning itu seuri. Pedah ngaran Mamat nah seuri. Oh, Fahri teu ieu teu miluan main bola di itu di lapang. Itu. Nah, ditu. Capek. Lah, mana mah ada adatna badminton kan capek. Tuh ari teh si gendut tuh datang tuh si gendut. Si gendut ngaranna saha gendut? Alif. Oh, Alif. Alif mah leutik. Ieu mah gede. Nya, tah. Gede ieu mah. Wah, Alif mah leutik. Ieu mah gede yo Alif teh. Awakna kelas sabaraha si Alif? Oh, kelas 4 jeung si eta Geral. Tapi awakna gede maneh. Oh. Terus ayeuna geus badminton ke mana? Ulin. Heeh. Oh, ulin. Oh, atuh. Yang dulu satu sok ulin. Nya.